Jumpa lagi para pemirsa STV. Dengan kami di acara Pojok Si Cepot. Mohon maaf bila banyak kekurangan. Maaf pisan, tapi jangan jadi salah pengertian. Hayo! Janji enggak bakal bikin kuaci. I love you siswa-siswi. I love you makan ikan hiu makan gehu. I love you bapak ibu guru. Alah, wilujeng patepang sareng dokter kecil ya. Dibanding dokter kecil di SD Ciledug 2, SD Negeri 2 Ciledug, letik kena dewek. Sok rendengkeun letik kena si Cepot yang baru dak dia oge. Dada ramang sadayana urang dia. Nanaek sadayana. Bapak ibu guruna milu nembalan. Orang tua wali murid milu nembalan. Anak-anak menaik kelas, ari bapak menaik karta kalapa jika nunggu. Didoakan, pokoknya kumang Cepot sing naik sadayana. Di kelas suji nepi ka kelas 5. Anu kelas genep sing lalulus. Kalawan nilai nasae. Ulangan syakur nilai nasae. Tapi sing tiasa merealisasikan sadaya ilmu anu parantos dipilari di sekolah. Anu ti SD sing tiasa neraskeun ka SMP. Ti SMP neraskeun deui ka SMA. Ti SMA teras kuliah. Ti kuliah kagungan damel. Sing jadi presiden kabeh didoakeun. Bayang jadi presiden kabeh rakyatan bingung atuh. Kabeh lulusan SD Negeri 2 Ciledug Kecamatan Ngampra Kabupaten Bandung Barat. Kabeh jadi presiden lah. Kabayang ya. Malah babaturan dewek mah jadi presiden di Amerika ini teh. Presiden Amerika? Aya nu apa presiden Amerika di dia? Cik, ade-ade sebatkin presiden Amerika. Apa leun Barack Obama? Barack Obama ceboga adi di Padalarang. Barak katak grup. Malah di Cililin ge boga adi. Barak katak berkecek. Kata-kata adina. Arapa. Cik, sah presiden Amerika sing tarik. Cing, ayeuna ari ibu kota Amerika dibacana New York atau New York? Salah.
ibu kota Amerika mah Washington di mana-mana. Nah, cik ari presiden Indonesia saha? Arara apa kabeh? Wakil presiden. Gubernur Jawa Barat. Wakil gubernur Jawa Barat. Nyaan paling terbudak ini mah. Cik ketua RT Tilu Jati Handap saha? Ibu Barodo, yang apa? Mang Duye, eh? Apa mitoh aing dia tulus deh. Sok kembangkeun wawasan-wawasanana, bodina wawasan sosial, bahasa, budaya, apa mana budaya? Jamal loba nginum cai teh sebetulnya sok budaya gini. Jadi hari budaya teh nu beunteung budayu teh akan buhaya gitu. Ya kitu. Dina bidang wawasan olahraga, agama, mulok. Mulok lamun hitu tina mobil. Mulok. Mulok ketawakan mulok. Heh. Oh eta mulok. Ari mulok teh muatan lokal. Di antarana kayaknya eta pelajaran kesenian Sunda. Apa pupuh? Apa? Aya kinanti Ayah Ki Ahmad. Eta mah lain pupuh Ki Ahmad mah. Pangeran sia eta. Aya Sinom. Aya mah Gatru. Aya mah Erot. Lain eta mah. Aya Dangdang Gelo. Aya Dangdang Gula. Aya Balakbak Belakbak teu sia. Cik, ayeuna lamun apal Balakbak apal? Cik tembalan aya warung sisi jalan rame pisan harapaleun geus ya ngan urang kompak balikan deui aya warung sisi jalan rame pisan ari cek paguru mah nu keur tunu ci kopi ieu nu bogana geulis pisan luas luis balik deui. Bogana luas luis gelis pisan. Ah. Si ibu ungkul goreng patut teh. Pisan ieu. Naon euy? Lainna naon? Kuring teh keur ngajar bararudak ieu teh. Ngajar naon? Biasa pan di SD Negeri 2 Ciledug mah aya anu disebut LDKS. LDKS teh naon? Singkatan model SD sekolah dasar, SMP sekolah menengah pertama. Ari LDKS heuh singkatan model SMA sekolah menengah atas, STM sekolah teknik menengah. Ari LDKS, heuh singkatan. Mode cilok, aci dicolok. Comro, oncomna di jero. Misro, amis di jero. Cangro, kacangna di jero. Awewe, kacang lain. Ari awewe menyebut aa sok luwak luwe. Oh, datas tina kacang atuh aing ni lewas. Misro amis di jero, cangro kacang di jero. Ari LDKS, ha singkatan. Singkatan. Aing nanyakeun LDKS kan singkatan, singkatan weh sia. LDKS jauh-jauh kana sukro sia. LDKS jauh-jauh kana cangro. LDKS teh singkatan model KB keluarga berencana, model KUA kantor urusan agama. Hayang ditonjok sia ku aing. Dewek teh nanyakeun teh LDKS. Lain kalah kana KB, lain kalah kana KUA. Ieu jauh pisan kana cilok. Aduh. LDKS
PDKS teh singkatan. Heuh, singkatan naon? Aing ge poho deui. Eh, nah. Jiga nu heuh ari ka batur nyebutkeun LDKS lah, KB lah, aing sorangan poho deui. Hayang dikuris ku aing ngureun. Ari poho deui kudu kumaha ke sakedeung. Da ditulis dina HP geura. LDKS teh. Onyi. Sudah wala boga HP cik aing memungkeun make baju dokter pangmotokeun. Sok. Memeh dipoto LDKS teh tingkat teangan. Ari LDKS teh nyaeta latihan dasar kepemimpinan siswa. Di SD Yeungkun aya tepuk tangan buat SD Negeri 2 Cilendung. Oh, jadi ari LDKS teh latihan dasar kepemimpinan siswa. Haah, sugan teh juga comro deui aing. Sok pamotokeun aing ah. Siap. Cing manis atuh. Teh kana Facebookeun. Ari Facebook teh naon? Ari Face teh beungeut. Ari buk teh dibabuk. Jadi beungeut sia dibabuk ku aing sama goreng. Coba teka lanjut. Kayak asupkeun kana YouTube sia. Sugan we aing tenar juga brief to Norman. Caya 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 cicing keur dipoto tulan lagnagan wae. Fotona eraan mah. Ari HP-na merek naon eta merek Solasi. Gelo aya HP merek Solasi. Paingan wae merekna Dawet atuh sarua. Menu mana menu teh a? Aduh kuna bodo-bodo ting. Tak ieu menu. Daftar menu aya nasi goreng. Aya nasi rames. Nasi uduk. Aya harga bae harga. Ieu teh multimedia a. Ieu multimedia. Wah, alus geus anu aci nu anu aing sih. Naon? Multi naon nya? Multi naon? Multi ucing. Aya ucing juring eta mah sia. Siap. Hiji. Senyum senyum cis cis cis. Cis acan. Duh, galak matok. Siap. Hiji. Cis acan. Beres hitungan katilu karek cis. Hiji. Beres katilu. Heeh. Hiji. Dua. Tilu. Cis. Tadi. Ari telat telat deui aing teh. Cis mah leutik deui euy. Cobaan ku cos euy. Bogos teh naon. Sok siap. Jadi tinggal itu. Tinggal di tag euy. Anjir ganteng aing. Eh, jadi dokter Boyke. Lain dokter Boyke, siapa dokter Bukelek kurena. Kumaha eta LDKS LDKS teh? Heeh, di SD teh aya anu disebut LDKS. Anu eueuh di SD nu lain. Ieu LDKS teh dibina ku pangersa Bapak Purwo SPD. Oh, Purwo pasti panjangna Purwokerto eta. Ari Purwo teh wiwitan mimiti asal muasal hartina teh. Bapak Purwo heuh panjangna Purwokerto. Lamun panjang pisan mah Diun. Purwo pondokna Purwo, ari panjangna Purwo. Gelo jeung Bapak Purwo SPD. Hebat SPD juga aing sarua SPD. Bapak Purwo mah SPD teh sarjana pendidikan. Aing mah SPD teh sarjana pindah-pindah. Kuliah teh pernah tamat wae aing. Hah? Mimiti aing teh di Semarang. Di Undip. Ari Undip teh naon? Universitas Diponegoro. Tamat di dinya, boro-boro pindah aing tuluy.
Pindah ke mana? Ke Bandung, ke Unpad. Ari Unpad naon? Universitas Pangeran Diponegoro kene. Asa Universitas Pajajaran sakanya uing mah. Pindah deui ka mana? Ka UPI. UPI dan IPI. UPI. Ari UPI naon hartina? Universitas Pangeran Diponegoro. Asa Universitas Pendidikan Indonesia. Tamat teu? Henteu, pindah deui ka ITB. Ari ITB naon? Institut Tatanggana Pangeran Diponegoro. Ah, rada gelo jalma ieu mah. Tapi ketang dewek geus ngadenge majuna SD Negeri 2 Ciledug. Ku ayana LDKS nyaeta membentuk siswa-siswi yang mempunyai jiwa kepemimpinan. Ari jiwa kepemimpinan teh lain nganu harti urang kaharepna bakal mimpin negara atau mimpin daerah, tapi sakabeh manusia, sakabeh individu manusia diwajibkeun boga jiwa kepemimpinan. Bedituna mimpin negara, bedina mimpin kulawarga, bedina deui mimpin diri pribadi. Sangkan lulusan TSD Negeri 2 Ciledug ieu bisa mimpin diri pribadi. Ulah nepikeun ka kajadian diamankeun ku batur. Tapi lamun urang bisa ngamankeun diri sorangan, sama dengan urang bisa mimpin diri sorangan. Tepuk tangan buat LDKS SD Negeri 2 Ciledug. Geus opat angkatan deuleus ya. Kuring geus dua angkatan. Angkatan naon? Angkatan batu jeung angkatan eta kramik. Eta mah teh gawe teh. Kuli eta mah. Hayang diciwit ieu bari ku aing kulit beuteung. Gelo sia. Mending ajeret teh aing. Malahan mah di antaranana dewek ngadenge dawala. Hasil yang telah dicapai atau prestasi di SD Negeri 2 Ciledug ieu saeunggeus aya LDKS ieu. Juara satu se-Jawa Barat cabang olahraga bulu tangkis. Tepuk tangan. Kuring oge sarua juara nasional. Juara hiji kuring ge bulu tangkis, bulu irung kuring mah. Sia mah anger ngalonyeng wae. Paingan korong di loba wae sia mah. Irungna panjang, bulu irungna jabrig. Korongna ngadedet. Di alaan sateung wae isuk-isuk bersihan. Nah, da kuring masuk di bersihan unggal poe oge ngan kade sateung. Di Jepang aya jalma paeh gara-gara ngorong. Manya ngorong nepi ka paeh nyaan aing mah. Nah, kumaha ngorong nepi ka paeh? Ngorongna make samurai. Diasupkeun tina irung kaluar tina hulu. Kalesak. Modar leus ya. Hebatnya juara bulu tangkis. Aya bahan jadi penerus Chris John ka hareupna lah. Hey. Chris John mah tinju ieu mah bulu tangkis, aya poho aing. Aya bahan jadi penerus Gonzales ka hareupna. Hey. Gonzales pemain bola. Aya bahan jadi penerus si Dudung ieu mah. Aya Dudung mah dagang cilok eta mah tuh. Saha tuh bulu tangkis? Bulu tangkis mah Susi Susanti, Taufik Hidayat. Pan Taufik Hidayat aya laguna. Taufik saya bundar. Eta mah Taufik. Betul gak ada paleun. Ngabodor si dawala geus ya. Taufik mah lagu dangdut. Kumaha? Alunan topi dangdut eta mah kopi. Kopi mah teu bisa ngadenge koplok eta mah. Koplok mah di ditu atuh jalan tol aya pintu tol koplok kopo. Kopo eta mah sia. Mun ka bina-bina teuing. Anu kadua prestasina teh dawala. Juara tiga tingkat nasional. Tepuk tangan. Hebat. Indonesia
ngelehkeun Gorontalo ieu mah. Dewek oge malah mah sarua. Ari SD Negeri 2 Ciledug mah jadi juara nasional. Ari Kang Cepot kuring mah juara 2 nasi timbel. Asa jauh pisan ieu mah. Anu penting mitina nasi lah pokona mah. Daripada si nasi haseum. Ayak eneh aya. Malah jadi juara 2 tingkat ASEAN. Wah, hebat. Tepuk tangan yang meriah. ASEAN geus teh. Hebatnya. Cacakan naon? Keterbatasan segala rupa di urang teh. Ari murid kurang leuwih aya 700 siswa, tapi fasilitas rohangan dan lain-lain kirang menunjang. Tapi prestasi hebat. Teu eleh ku SD-SD anu sejen. Hebat, tepuk tangan buat SD Negeri 2 Ciledug. Matak pamarentah kudu bangga. Pamarentah kudu atoh. Bangga na di dieu teh lain ku cicing wae. Tapi nyaeta kudu bisa memfasilitasi rohangan kelas anu geus rek runtuh. Teu layak huni, teu layak pakai. Gancang di bener. Lainkeun saukur janji-janji wae. Sabab di dieu di SD 2 Ciledug geuningan loba bibit-bibit yang berprestasi. Ari ASEAN teh naon, A? ASEAN, aya ASEAN kangkung, aya ASEAN buncis. Eta mah oseng jurig atuh. ASEAN teh singkatan. Association of Southeast Asian Nations. Naon balikan deui? Pok dalam ieu balikan deui poho aing. Nah poho. Bieu wae meunang ngapakeun 2 minggu. Association of Southeast Asian Nations. Cik balikan deui poho deui. Inti nama tetep perserikatan negara-negara bangsa-bangsa se-Asia Trenggalek. Tenggara, eta Tenggara. Motor kuring ruksak di Tenggara, ditegarkeun usah. Mun jauh-jauh teuing. Nah, naek kabeh kitu. Naek nyebut nama. Loh. Tawala saha nu ceurik kitu? Saha nu ceurik mana? Ieu tukangeun. Gusti. Acung. Loh, si Acung, si Acung. Sina kade, sina karunya kurup, dati kurun deh. Tengkun ke calukan nasa kedengar tuh. Seserian bae seteh. Aing mah lain seserian ceurik ieu teh aing teh. Titit. Kayak maksudna eta mah suara ojeg aing nyaho nu kitu mah. Ari maneh kunaon ceurik wae? Ade carekan indung uing. Maok sendal meureunan. Maok sendal. Lain. Kunaon? Siapa bodoh merenan? Wing mah pinter. Pinter kumaha? Nilai oge wing mah 10 wae. Balik saja. 10 kumaha sih? Matematika hiji. PPKN 4. IPS 2. IPA hiji. Cenah 10. Apa dua teh mah mau kana si Unin. La ilaha illallah.
Kugu dan sete endog dipaok segala rupa sete. Harunya kersedih tongkala dihereyan. Tongkala bujur getek atuh sete. Ha tanya sing bener. Eta geus kana bujur meninggunaheun. Sok tanya. Mending ngepas. Sak-sak. Kehula sok. Cicing. Aing mah takut tu takia. Sugan aing masih kena eksis ya teh. Meni lebay hirup teh. Teh. Si Acung meni goreng patu tempo gara usia. Kalau kau ngomong kena aing nih. Indung mana na mana? Ulah papa ngejeng indung uing. Nah ha. Indung uing mah randa bisi bongohan ka akal. Amit-amit, aing kudu boga anak tere goreng patut tiga kieu sia. Dugule, dugule, budak dugul kudu dipake. Asal sia nyebut dugul teh. Nya kana dugul. Sugan teh ka uing. Lain pangrasana mah jabrig eta meureun. Mane teh teu naek ka kelas sabaraha? Ya meureun loba bolos sakolana. Sakolana loba bolos meureun. Loba bolos kumaha? Uing mah poe Minggu geus sakola, Kang. Kurajin-rajinna poe Minggu geus sakola cen si eta mah. Heeh. Aya liburna poe naon? Di poe Senin tapi ka Sabtu. Coba si gelo. Kade ku ade-ade tong ditarurutan. Matak si Acung teu naek teh berarti baong sakolana, oke? Siapa memerintah antara rajin merenang? Uing mah rajin, Kang, leuwih ti batur. Rajin kumaha? Lamun piket batur mah paling sasapu teh sampah wukun eueuh teh. Ari sia? Lamun uing mah geus piket mah lain sampah wukun eueuh teh kelas teh. Naon wae? Meja, bangku, jam dinding dijualan kabeh ku teh. La ilaha illallah. Sugan rada gelo, lain rada diedan kieu meureunan. Cik mana yang ke balik di non? Mana yang ke beres di SD rek tuli ke mana? Nya ka SMP atau bisi ka sarawiyah teu apa-apa. Cik, beres di sakola SD mana rek ka mana? Rek balik we ka imah we mah. Nah, balik ka imah. Maksud aing mun geus lulus. La ilaha illallah. Diajar ayeuna acung keur bekeleun dunya jeung akhirat sia. Ilmu mah nepikeun ka mana-mana ge moal beurat pamawa. Mane hayang asup surga? Nya cu aing ngelieur. Mane hayang asup surga? Naha mung? Cek indung uing kudu asup ka dokteran. La ilaha illallah. Jaan bodo atuh si gelo mah. Teuing teu ngarti aya jalma kieu-kieu teuing. Jadi satepangna teu naek ka kunaon atuh? Teuing teu uing teu naek ka kelas 4. Heh kunaon? Sabab uingna kelas 1 teneh. Jadi naik ke kelas 2. Nya heueuh ai sia. Najak indung uing kudu ka kelas 4 tapi tere. Sarua gelo jeung indungna ieu mah. Hayang nyaho pepengok indungna. Naon mun gelis dikawin ku aing. Eh mane daek boga anak teh jiga kieu. Nepi ka teu jadi buuk salambar-lambar acan. Hampir sarua we jeung bal paragi aing diajar main bal sia. Tuh, sarua direndengkeun teh. Mane kitu ka aing teh. Wah, anak ajaib ieu. Nah, kumaha kitu? Wah, boga kekuatan
eta luar biasa ieu mah. Heuna kumaha eta bangna kana nyerang ka aing. Jigana boga ilmu hipnotis ieu budak teh. Matak buuk teu jadi teh. Heeh. Mane sok diajar naon bae? Di sekolah teh. Diajar maca, wewe. Cik diajar maca kumaha? Dibaca kuda aduh nah ting paingan teu naek da wala oong cik aba at oto ak dibaca potak patok aduh ampun ting bedanya jeung budak SD Ciledug balalageur cik ayeuna Ak-ak-ak-ar-u-ru-eng dibaca kurang tuh dah beda aja mudak di dia SD Negeri 2 Cerugu Palalinter cing ak-ak-ak-ad-u-du dibaca tuh ak-ak-ak-ad-u-du dibaca duren sarwana palingan leban ulalir dah siang koplok hirupnya Adodo arerean dibaca hayang meli atau sete eme elili dibaca maok geleh aing mah tuda sia masuk meni teh aral-aral teh hirup teh rek nurutan aral Peter Pan teh eta mah aril atau aririal dibaca dangdut nya teh aing oge Mane osok-osok diajar ngagambar naon? Kuy masuk ngagambar tepa ngalus-alusna. Pemandangan? Lain. Ngagambar sesatuan? Lain. Ngagambar naon? Anu gampang we benang pajajil taimu. Ampun. Sok diajar nyanyi? Ngapuku we. Aduh. Sok lagu naon? Lagu naon eta judulna? Himne Guru. La ilaha illallah. Himne Guru mah lain kitu, terpujilah wahai engkau Bapa Guru. Namamu akan selalu hidup dalam sanubariku. Yo. Alah kaseuri. Sok lagu naon sabisana? Gondol-gondol bacuda. Jawa cing aina lagu perjuangan aya lagu naon halo halo Bandung cing halo halo Bandung eta bae anu tadi keneh lagamna sih sarua-sarua keneh lieur sia mah kudu kumaha tuh lagu daerah Batak aya nu apa aya sok cing Sing si batu manikam ni parjo kensor manikotam ni namanginya si bambang karajula jula si bambang karajula jula sing si batu manikam ni parjo kensor manikotam ni namanginya si bambang karajula jula si bambang karajula jula beas bereng rembai kacang Tunarungu ngupat tahu untuk koneng nengket letik di kamari riang gembira rahet hati tetelan men enok pisan santri kedul tuli dupak tutulan
Bang Toyib. Masa jauh-jauh teuing nyanyi teh sia mah. Heeh. Sok bisa lagu naon deui maneh? Bintang kecerut. Hei, bintang kecil. Di langit yang biru mini. Yang biru. Amat bajret. Amat banyak. Menghias angiwan. Duh. Menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari. Bener. Jauh tinggi. Jauh tinggi. Ke tempat kau berekut. Berada, belegung. Hayang carikan ku ibu kepala sekolah, murid siapa? Ibu Hajah Komara SPD. Tuh, tepuk tangan buat Ibu Hajah Komara SPD. Ibu kepala sekolah. Ketua panitia Bapak Asep Suhendar SPD. Sok lagu anu bener. Aya lagu anu lain oge. Lagu naon? Balonku ada limus. Rupa-rupa warsudi. Ligeun. Hijau kuning kapkeun. Labu. Meletus, meletus teh. Wah, ieu perlu pendidikan euy. Matakna palebah dia penting pisan latihan dasar kepemimpinan siswa. Kada dirojong ku Bapak Ibu guru anu sanesna, oge ibu-ibu wali murid anu sanesna bapak-bapak. Tepuk tangan buat SD Negeri 2 Ciledug. Jangan punung ya Riku Indung mendawala tuturkan kalunya itu aku kuring dek dituturkan satu kali mendayung 2-3 pulau terlampaui salianti ya si Acung ya Sugano Indung nagelis mangga adik kanton yang kurang hiburan langsung dengah hiburan hula enak yang kurang hiburan ini mah. Siap. Kita tampilkan saja artis yang sudah terkenal di dunia dan di akhirat. Inilah dia. Dewek MC lah, MC lah. Para hadirin yang bahagia. Hadirin, hadirin. Para dahirin. Hadirin. Rahidin. Hadirin. Duh, muni hese. Hadirin. Harudang. Para hadirin yang berbahaya. Bahagia. Maksudnya bahagia. Kita tampilin. Artis yang setop badak, top maung, top baledogan, kusaraya. Oh, darah itunya. Inilah dia. Dari Jakarta, Inul Daratista. Selamat siang semuanya. Bertubar saya Inu Darah Tinggi dari Jakarta. Apa kabar SD Negeri 2 Ciledug? Siap digoyang? Siap digeboy? Mau sama Inu di embrew? Oke, goyang dombret. Hei, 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 hei. Naon sih? Kunaon datang telat-telat di? Di jalan yang merkosa kan? Jadi kumaha? Jadi cici mah ada lebar atuh. Gelo. Tak iya tebuka jiwa kepemimpinan teh juga kieu tah. Teu bisa mimpin diri. Nyeri hate Kang diperkosa ku tiluan. Nah nyeri hate. Tah lima deui kuat kene inul mah. Tonyok sia ku aing. Teu mere contoh ka barudak di dieu sia. Sok nyanyi sia. Siap. Goyang dobret ya. Goyang dobret. Ayam, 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 ayam
elo. Jauhkanlah hambamu ini. Dari godaan bucur-bucur yang ngaruh kutuk. Gelo aing neposi inul koyang. Kolor ngadak-ngadak sereg. Paingan sereg. Paingan seregun. Ya. Patuk kere. Jangan anak aing. Aing tadi takut kere meralawung wae. Oke, goyang 2 menit ya. Goyang dong, goyang, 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 goyang. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Aslatu hayru minanaum. Alau malakasum tuwa bika amantu. Inadina indalohil islam. Alif lam ro. Kaendahan luar biasa, semuanya ciptaan Tuhan. Goyangan yang aduhai, cik nus ya kali ayang nempok ya. Suara yang tebeki. Goyang Karawang, tetapi senang. Goyang diri, goyang teh. Punten Ari Palidi aya las listrik itu. Bujur aing coplok sia. Inu dikebrus. Matakna goyang mah goyang tapi ulah kaleuwi. Kaleuwihi dina hirup mah urang teh kudu siniger teh. Siniger tengah ulah nepikeun ka urang teh kaleuwihi. Harap ting ulah bisi ti jongklok, tukang ting ulah bisi ti jak, bisi ti jengkang. Tepuk tangan dulu buat Inul Daratista. Ayah kene gitu? Ayah. Sahadenu dipanggil, ini dia. Legend of Pop Sunda Prom, Jawa Barat, West Java. This is a Mr. Haji Darso. Ujung Patepang, kawargi-wargian wae di Cikampek, Bekasi, Cikarang. Hei, hei, hei. Hah? Iya mah di ngamprah, di SD Ciledug, Gusti. Aing salah naik panggung. Kuduna poe aing di Cikampek, punten sana punten bisa. Ari Haji. Daramang sadayana. Minantu mama di Ciledug ayah sadayana. Abogoh mama Bapak Purwo ayah damang.
almarhum mama Ibu Hajah Komara ayah. Direbut salaki kabogoh mama hade direbut ku Ibu Hajah Komara. Pak Asep Suhenar anu mutuskeun mama ayah. Uninga sadaya lagu mama. Surabi hanetnya. Surabi hanet. Ari penonton na kamarana buat arewa. Lain arewa eta bentah heula bentak. Punten narai mamah mengkerut. Surabi hanet nya. Surabi hanet atuh akan mengopia. Anger eta anger bentah sia. Ari mane bungsu Bandung? Isin. Bungsu Bandung lain. Isin. Tong era-era ngomong bungsu Bandung lain. Ngaran kuring isin kura esin. Gentos lagunanya. Oncom gondrong. Mutaya oncom gondrong aya oncom dugul. Oncom. Oncom-oncom bala-bala gehu-gehu kupat tahu lotek asa dek nyanyi moal poho dei ampiang-ampiang si goreng. Telu anu tege brus. Yang urang lajengkeun deui syutingna. Habis kabur hujan sia. Sidawala keur nyusul indung si Acung. Ayo ah urang aja ah. Si Acung matak pusing karena diri di kelas hiji wae nepikeun ka 16 taun si eta teu naek-naek nyari hate beda jeung batur coba eta kalah ka hujanan kania ku aing dicarekan sia kania. Geus mah bodo, geus mah ulin wae, teu bisa diatur ku indung. Rek nurutan bapa sia teh. Bapa sia salah. Ha bapa sia geus sarua bodo sia teh. Kabina-bina teuing sia teh. Ulah nyawe kaneng hayang ceurik. Kabina-bina teuing sia. Amuing amuing. Ya. Si Acung aya kitu ucu. Aya. Keur dicarekan Bapak Semar. Amuing amuing amuing. Jang tong dicarekan mejakeun kitu.
sound system teh, cu. Kahujanan juga. Heung ada yang selenting bawaning angin. Kolepat bawaning kilat cenah si Acung teh teu naek. Benar Bapa Semar. Si Acung teh teu naek. Ulah cerik, cung. Palebah dia urusan naik jeung teu naek lain ukuran dina sakola, ujang. Tapi ukuran sakola mah nyaeta bisa jeung teu bisa. Ngerti jeung teu ngerti. Ari naek mah gampang. Tapi ayeuna isi Acung ditaekeun tapi kana elmuna teu ngawasa, atuh meureun eueuh pibekeleun si Acung teh. Salian ti eta ari ngaran-ngaran pendidikan lain tugas Bapak Ibu Guru wungkul. Tapi nyata ieu teh tugas babarengan antara guru jeung orang tua siswa di bumi na sewang-sewangan. Tah kitu gawe anu rancage ngahijikeun tujuan. Visi yang misi sangkan ngewujud anak yang berpendidikan, beretika, dan berwawasan yang luas. Kenapa si Acung aina teu naek mah? Sugan taun engke sarua teu naek. Ulah ceurik, ulah ceurik. Baheula kumatur disebut jalma bodoh atuh. Heukeun bae matakna ti aina ka hareup sing naek maca. Sing naik nanyakeun. Bodoh teh ulah bodoh katotoloyoh jang. Tapi kudu bodoh alewo. Orang tua kudu proaktif. Bergaul ulah gagabah ya. Kade Acung. Lamun budak bergaul jeung ustad. Minimal na bisa ngaji. Lamun budak bergaul jeung seniman. Minimal na bisa nyanyi. Kadek tong coba-coba dicampur kenjeng maung. Bisa-bisa dihakan si Acung ku maung. Jang. Rupina pojok si cepot yang usiang iya urang cekapkin ka diwae. Hapun ten kirang langkungna. Sakali salamat tetap salamat. Sukses teras SD Negeri 2 Ciledug. Tepuk tangan. Atur nuhun. Ka ibu kepala sekolah Ibu Hajah Koswara SPD. Ibu Hajah Komara maksudnya. SPD. Bapak Asep Suhenar SPD, Bapak Purwo SPD, sareng guru-guru, oge jajaran, staf karyawan, tata usaha di SD 2 Negeri Ciledug. Ucu, rupina sakit di wahapunten kirang langkungna, suradira jayaningrat lebur dening pangastuti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. STP Wantun HD.